mah aneh dah di kota teh. Nah, jurig bisa ngahari jelema-jelemanya. Jurig naon aya nyai? Jurig mah katingali atuh. Adi geuning eta. Aya di dinya teh alun-alun Cimahi. Aya jurigan, abi papangi. Jurig nya aya mah. Ya bang, tadi ge abi ge anu abi kopi pas kerdiuk dudu aya. Kita juga kieu. Dikasih junet bener. Tapi aneh kan Aneh naon? di doaan teh. Kalau kamolong. Eta mah lain jurig-jurig asli nya mau apa beunang di doaan ge atuh. Doa naon nyai? Teu salah mah. Alun mal kasumpuk. Oh, atuh eta mah. Garek dah. Ya. Salah tuh bibi menarik kita simpul tuan sendiri mah. Pasti Jurik lagi misalnya. Kalau mau balik oh, sarua keneh. lain. Mesir jadi kita kieu eta berek porong. Si eta mah. Sieun. Guluhun. Amang sieun eta mah. Atuh nya pantes jurig sieuneuan jurig eta di desa naik dahar di dahar ku nyai meureun. Tuh kira aku bulan puasa dia itu. Oh, budak mun di cangcang jurig mah. Geuning ah. Bima ararane dibawa ka kota teh. Betah keneh di lemur. Nya sih gitu nama. Amang ge hararese. Jangan WC ge hararese. Iya yang modal tadi tah. Jangan WC. Pas keluar teh kudu mayar. Mending ke di imahnya, keluarin ke di samuli. Di malam berek nyapa-nyapa. Bawa kereta. Heeh, gerak. Itu Itu dari mana ya? mahal. Tadi 2.000, 3.000 sekali. Tahun asuna we karena itu 2.000. Menjadi hitutan. Wah, Action. Hari ngobrol nanti dibayar. Ah, rempet orang. ya matakna. Amang ngajak ke kota teh lain naon, sangkan apa kota urang teh ulah di lemur wae. Atuh siga amang ke kota teh. Juga ayo nya arapa amang mah. Jalan-jalan apa? Apa aku mah tadi kayak nyasap apa? Lain nyasab eta mah can kapanggih alamatna. Nyasap teh Lain beda tuh mo. Ai naon can kapanggih alamatna mah alamatnya geus apa? Cuma lantaran can kapanggih jadi rada kesang nyasab. Wah, teh. Buku mah teh nyaho jalan. Ya nyasab. Cuman di lemur depan aya ke kota. Kudu ka dieu. Itu beda lawan di kota di eta mah ieu mah kota Cimahi deket jeung Bandung ieu mah. Bandung teh nya beda. Di Tasik mah Tasik, Bandung mah Bandung, Cimahi gitu. Beda tuh. Ya sarua kota nama di Tasik mah eueuh bus kota. Di Bandung mah aya tadi bus kota nyanyinya. Bus kota. Nyai gen aneh kan, tapi dah, kota Cimahi teh sketch dah, kita kan Oh, gitu. Aya bus kotanya. Amang ge naik nya naik. euy. Atuh barudak ieu. Ada si tapi percuma we ari teu meuli baju mah. Keun gampang beli baju di Tasik sarua keneh. Baju di Bandung di Tasik ge. Eta ge buating produk mana? Urang Tasik kieu ke Bandung meureun gitu. Udah di Bandung jadi mahal. Baju mah sarua wae. Panas tiris gitu kan. Wah, Jurig nu tadi meureun. Ngingilu ka didinya. Ya, tiga kieu. Jika gitu. Aing kudu mah asongkeun si Junet atuh. Oh, padahal mah euy pasti sieun deui digana. Oh, aya jurig mah. Jurus teh aya ka Bang. Jurus eta jurus untuk itunya. Tapi lah Sampai alur balik lanang. Heeh. Kiri. Sieuna cin dahar tah mah. kumaha nama kaditung teu ieu teh, kadieu seka, jadi teh dek balik we nya. Eta naon lah. Yang penting mah urang geus ngasaan ka kota Cimahi. Gitu. Kan sugan isuk pageto mun amang boga duit deui, urang ka dieu deui gitu. Kana bus, kemaek naik bus kota lah. Sugan. Ngan amek ganti heula ngaran, Ada. jadi anak. Nah,
Anda. Ih, sia tahu tak apa nya. Atuh meureun kaki di kabehnya ngeranaan. Atuh nanaon, nu penting mah bisa naik. Nya kita. Mana mah can apa bus kota kumaha. Yo, nah bus kota teh aya tulisannya. Kami ada untuk Anda cenah. Berarti anu bisa naik teh anu ngaranna Anda. Berarti isukan mah Berarti abdi teh urang ngabubur hejo jeung konengnya Kang nya. Hejok koneng, Eta sok paragi ngaganti ngaran. hejok koneng eta mah. Bubur bareng bubur bodas. Hejok koneng ti mana? Hejok koneng juga bandera teh mah. Ya meureun lah eta we Kang. Mangari kitu mah ngaran Junet mau bisa asup. Mah, kok mau ngaran Junet doang. Mah bisa asup. Amang mah bisa asup. Kok ngaran Junet mall mah bisa asup. Mah ngilu mah daripada kudu ngaganti ngaran jeung ngilu. Ini sakedeung ka si Ulis lah pegawai desa Taningan. Panggantikkeun ngaran jadi Anda gitu. Sapoe gitu. Geus atuh kieu Kang ayeuna mah ngaranna ulah diganti. Ieu Anda Olon kan aya Anda. Heeh. Ieu Anda Bener. Mul. Bener. Diganti teh tong diganti kabeh. Tapi hareupna unggul. Anda Olon, Anda Argi, Anda Mul, Anda Junet. Bener gitu. Atuh. Pinter. Oh si Bibi atuh. Didikan amang gitu. Pantes meureun jadi Anda Junet. Alah, nu penting mah nya sih teu pantes, emang teu pantes. Tapi daripada teu bisa naik bus kota, mending diganti. Ya, bayarnya sakedeung lah. Arek mang diganti ngaranna. Tapi daripada Tawa atuh si Mang Junitna teh kudu milu we Kang. Karunya engke lamun aya juri kumaha? Mun SD mah madekeun ngadeukeutan. Ya, si eta we nu dikahareukeun Ya, nya Kang. kahareukeun lompatan jadi nage. Oh, Mang Junit. Ngilu engke lah. Lah ngilu engke ngilu kan. Ngilu deui lah. Mang mah teu kudu kana beus. Ngilu we kana nu sok iang keusik. Nya bisa teu nanaon gitu ge. Ge ku amang ditungguan di mananya euy. Elap atuh mang. Heeh, ngana elap ngarah ngajius gitu dan ngaku. Jus. Heeh, jius. Baiklah pengalaman gitu amang malah kena naon masing teu barang beuli ge capek sih capek gitunya. Tapi dan penting mah geus ngasaan ka Cimahi. Datang ka ieu mah teh nya Kang ngegel curug banyak terlek cai deui. Nah, make gunung ke Curug. Da tadi ogenan abi hayang meuli kuih teu didenge. Kuy mah lo di kebon atuh nya. Beda atuh Kang. Senang aku mah geuleuh tentang kuy mah loba tuh di si Junet ge loba, di si Ari ge aya. Kuy mah Beda Kang ari ieu mah kuih Cimahi. Cimahi. Kan urang nantos di Cimahi. Dasar roroken kuy Cimahi jeung kuy urang mah tuh. Kuih Tasik meureun itu. Nya beda ngaran hungkul, dasar teu nempoan kang aya huwi di ditu. Tadi aya sana. Salah ketinggalian urang eta mah. Karena dahareun wae eta mah. Ayeuna mah gana itu bos si tinggalin. Acan ge pasti ngagerowan Tasik Tasik. Eta bisi ngagerowan Anda ke ngaharuleng. Si eta mah kana Anda. Mau andalin bus kota ieu mah bus nu kata nu antar kota ieu mah. Oh. Gitu mah ieu mah bus nanti Tasik Garut. Datang. Ya terserah, berjeng hayang jeung jurig teh dari alun-alun aja. Si cepot eta mah. Oh ieu teh mang teh ieu nya. Teh. Balat teh ieu. Terus ada naon eta Mang Junet? Dekol. Saingan we. Bagi-bagi teh. Ya namun identitan belaan mungkus jengkol sih temannya. Bisanya ngegel jengkol. Udah jengkol aja si padu. Wah, Di mana juga si Madu? tadi kok masyarakat pedana tulisan di bawah tali. Atuh di era tadi bawa balik era tadi teh sudah. Ngerakeun bawa balik. Bae atuh ngirit ya minimal. Urang teh di kota tadi teh era.
Jarang Belum balik. di mama ge pada kitu. Oh, apa damak itu malah pada di restoran atau pada Kan eta mah bener goreng restoran. ke daerah anger mah di bawah dibungkus di batur ge henteu. Lah siga urang lembur pisan atuh geura lah. Oke, segedeng dia datang lah. Wah, lah perlu bos sama. Lempang ke Tasik, non esena. Tapi tasik teh bitis teh. Jalan naon olahraga. Ngajakin sepur mah hese. Lempang ke Tasik. Oh, bos tengah lempang kan lumayan. Nyebut badaga ulang melong ka ibi atau mall. Baik lah. Ya badak nih. Saya etik. Sok karuan Saya si eta mah. etik. Alah, kayak di jalan sahur mah gampang. Sahur di jalan. Kaliwat. Ngalur. Gampang kayak kene gampang lah. Tak udah kana ngobrol wae. Terus iya nanyakeun sahur tuh dah. Riweuh kana sahur. Jatuhnya tadi sahur di jalan, kemarin halangan. Sahur di jalan. Kecenting ke sahur daripada kudu sahur di jalan. Sahur di jalan teh lain sahur di jalan tengah jalan atuh. Akang masuk salah mah nya ya sahur di jalan. Aya sahur mah di sisi anger ngan maksudna teh urang teh keur di perjalanan ya. Heeh. Pas waktuna sahur tah artina teh urang teh sahur di jalan eta teh. Oh, di sisi jalan. Kan bus di jalan. Sahur mah di imah. Panuran teh keur di jalan ke teh, balik teh. Jadi sahurna dina bus nu keur jalan gitu. Jalan maju bus mah. Sarua kere kan Sahur. nyebutna teh mun sok jalan gitu. Maju maknya maju ngan istilahnya teh jalan gitu. Keur maju jalan. Ini maju lah bukan mah gitu. Lain asa waasnya sahur minum ge beureun. Oh atuh, panjang bus begituan. Masih na elep. Masih na elep. Mang Jene Nya. No, Baiklah. pas Naon. minum Eta tolong banget. beureun jalan. Bus. Hah? Anu sukuna sabriji? Hah? Jadi kata Oh, sukuna sabriji. Nah, sukuna sabriji kumaha? Pas jalan. Tadi geus jelaskeun. Jalan teh maksudnya lain lempang. Maju. Atuh maju, atuh Heeh, jalan. pan tadi nyebut maju ngan istilahna jalan gitu. Sok dengekeun lamun anu naik atau anu parkir. Ya jalan gitu. Gitu, Pak. Maju atuh teh beusna. Digas. Bapak aya tukang sahur. gas. Gas nu sabaraha kilo Kang? Gas berapa kilo kumaha? Tadi Kang gas. Digas dijejak. Dijejak gas dihanap. Gas dijejekan. Kela gas naon dijejekan? Eta Akang ge gas dijejekan sing ngabeledug. Mobil maju kan digas. Mobil maju digas. Tapi tak biasa nama di gas mah di kieu mah. Eta mah motor. Iya, meureun. Eta mah korek. Aing heuh. Ternyata meuli mobil geura. Jadi apa ngagas mobil teh kumaha? Kang rek meuli mobil. Rek meuli mobil. Iya. Matakna meuli mobil jadi apa ngagas teh kumaha? Tuh mul aing Akang rek meuli mobil teh sik mah. Ya. Ih, salah meuli mobil. Euy. Kira Rajin. lawan mah. Hah? Mobil Mobil bus meuli sakalian deui mah. mereka bawa CRT. Heeh. Jeung biisoh jeung Mang Udung kabawa kabeh lah. Tapi bang saacan beli mobil kudu nyeun garasi. Heeh bener mul. Bener. Di mana? Barina ge sadek meuli bus atuh. Atuh. Teu. Lamun dia mah pedawe ngomong meuli mobil sakalian meuli bus. Karena ari teu boga duit mah Kang geus sok hayang Eta balik deui ka dinya. Aduh aing. Geus ayeuna nama urang mikiran urang balik ka Tasik Kang ieu. Teu kelo bang lamun ka sampe beri pantok. Jurig deui saya tahu. Iya, ngabandungan Mang Junet. Ah. Punya bos saya sukuan.
Oh, saya tahu mah kemana karep ngobrol teh. Sarua teh jeung simu. Jeung si Bibi kadang-kadang. Sengit ya. Can omeh wah. Acan di. Gusti eta budak. Dau cai tadi di WC-na. Eta balik deui kadinya. Aduh, aing. Geus ayeuna nama urang mikiran urang balik ka Tasik, Kang. Ieu. Teu loba ngalamun kasabet beri panto. Jurik deui saya tahu. Liur ngabandungan Mang Duit. Punya bos aya sukuan. Oh, saya tahu mah kemana karep ngobrol teh. Sarua teh jeung simu. Jeung si Bibi kadang-kadang. Sengit ya. Can omeh wah. Acan di. Gusti eta budak. Dau cai tadi di WC-na. Ada biasa kan ku daun cau. Jelebur. Kumaha mang ieu teh mang? Ya, kumaha deui? Balik we nama ka Tasik. Naon mah? Ya kana beus, pan beus loba. Terus mah tinggal megat di dia kan iket nungguan beus. Geus peuting aya mah. Beus mah 24 jam Junet pasti aya. Mau mungkin eueuh beus mah. Tuh itu ge beus. Ngan eta mah jurusan eta kita ka Jawa. Ketungguan we lah. Teu can peuting teuing ieu. Jadi rek balik wae ieu teh Mang. Nyanyek naon deui atuh da. Babaturan anak geus ujang eueuh. Oh berarti meningkatnya berang gerbang bus teh nya. Lamun peuting mah 24 jam nepina teh. Lain gitu. Maksud 24 jam teh. Lain 24 jam naik na. Aya na beus teh 24 jam. Jadi tiap jam aya nu ngaliwat bus gitu. Jadi orang teh bisa naik tiap waktu. 24 jam. Lain. Monyo atuh dina tapi bisa lah mun ini tak ka Sumatera gitu mah 24 jam. Kata sih paling 3 jam. Lah kesugan ira-ira deui urang ke Cimahi. Urang puguhkeun ge mah. Tadi balanja teh Mang. Ai niatna mah erek sekalian ke Cimahi. Tapi da si Bibi teh Naon bi? Balanja kumaha atuh Akang? Ditinggalina ogenan. Sale kabeh. Kan abi mah niatna ge erek beli baju, lain erek beli sale. ai nyai lain tatanya atuh. Sale dia teh lain hartina sale eta, sale dahareun, baju eta teh. Geus puguh dina tulisan agina sale. Sale teh hartina dibacana sel, hartina dijual teh. Si baju teh dijual. Lain dagang sale, mah jadi toko baju dagang sale, aneh-aneh wae. Coba beli mararahang. Tuh di Sibi Isong ge sale mah marurah, kur 5.000 sakantong. Lain sale, baju eta mah. Nah, sale. Mau niat mau sale mah geus di Tasik teh kudu ka Bandung, da bereuna ge lain ek balanja biar asal nama ek panggil jeung baturan. Kan ngajak didinya gitu ngaraya batur amang. Pada di ge sasap amang aya batur. Nah, gerak. Mana ieu teh Mang geus gila. Engke lah keun santai, tenang we. Engke pasti aya anu. Tasik. Gitu pasti aya. Meureun kita. Nyapan duit nage beak atuh olon. Biak di jalan tadi. Boro-boro oleh-oleh. Bieu ogenan teh dibelikeun naon? Nyata masalah nyai. Udah kena sale. Namun nanyakan ke Akang, ya ku Akang dijelaskan. Eta teh baju. Akang anu salah mah janjian. Sugan teh we nyai teh dibawa diasup kana TV eta akad TV. Saha nu ngajajikeun asup kana TV. Jeung bareuna ge mah bisa asup kana TV mah. Nya, net. Erek sare kumaha tipina di. Oh,
segede kumaha TV na asup kena TV. Nah, bisa tuh nyi. Terus baiklah balik gue ini mah Nya balik we gitu. Lah sugan ira-ira deui lah ka dieu. Mun aya duit eta ge, mun eueuh mah wayahna we. Ya tuh bang, hari terboga duit mah bang ulang ka dieu. Kapan aya ini tadi mah boga duit, ngan di jalan tadi beak. ada boga duit ulah sok hayang ini tinitan. Kapan dia dijelaskeun si Mo? Aya ini mah kan abis teu make duit meureun. Pan boga duit teh berangkat teh. Ini nyalakeun ka uing kabeh teh. Ayo. Ujang. Oke, segede ini ayah. Lah, mang lah. Sabar duluan atuh. Pasti ayah tuh aku kota Bandung gede kieu eueuh. Bos, coba ieu mah jalan provinsi. Nah, sahur-sahur wae. Di sana sok tuluy buka di dinya mah. Mantapna gerakan lamun can pararuhu ulah marawa barudak jadi ayeuna hese balik. Lain nasaan hayang dibawa teuing. Teh hayang ngilu, teh ngarilu, kabeh hayang ngarilu. Masih ieu. Ya heeh, madak diajak, madak wayahna tong protes. Mun aya naon di jalan teh. Promosi mul mah da karegena nepi geus nyari beuteung. Ah, eta tak biasa di Pacilingan. Tuh bang. Ke sahabat. Tuh. Tuh. Ayo. Ayo sini. Kemana? Ayo tas. Ayo kira. Gancang. Ari Akang apalan teu alamatna? Ya apa alamat mah jelas atuh jelas pisan. Geuning atuh Ari Akang Hayang naik bus kota teh. Kan jadi saya bus kota kan jadi naik. Nah kunaon? Ih, eta mah. Teu ningali ayak saya nyebut nama TV di baturan lagi teh ada akad TV. Naon Ari akad TV teh Kang? Akad TV teh cek mana mah stasiun. Stasiun atau loba kereta meureun?